li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa qad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. Tabarakan bidzikri a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar fasholli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an-nadhaya hiyal mataya wa tarfa'ul balaya yaumil qiyamah. Al-hadis wa qala aydan talabul ilmi fariidatun 'ala kulli muslimin wal muslimat minal mahdi ilal lahdi. Sampadana si mahdi nyanggakeun tahiyatul Islam alhamdulillah puja kali puja ke syukur urang sangkeun ka Allah anu Maha Ghafur oge salawat wa salamna mugi tetep limpahkeun ka panutan Adam anu wasdana kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Surun ka kaula wargina ka para sahabat sadayana ka para tabi'in ba'd tabi'in tumugi ka urang sadayana mudah-mudahan urang sadaya jaga liyaul jaza masih dihasilkan syafaatul utama tenan amin ya Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillah wa syukur ala ni'matillah urang sadayana kalawan inayah putra irodah Allah subhanahu wa ta'ala dina saahan mayana tiasa deui kumpul ngariung musabahan wajah sareng para bapak wa ibu sadayana kuhala sakitu mudah-mudahan anak urang di masing-masing bumi dugi kana aya tempat masing aya dina maghfirah Allah subhanahu wa ta'ala. Kalau mudah-mudahan masih dihasilkan ilmu anu manfaat maslahat dunia sareng akhirat amin ya Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amihi. Para jemaah sadayana ayo diadanget ayeuna urang sami-sami niatan ka Allah Subhanahu wa taala saja syukur pada Rabbil nikmat anu parpasih paringeun ka urang sadayana anu paling utami bisa nikmati iman dan Islam anu alhamdulillah muga sinawaktos ayeuna urang sadayana biasa melaksanakan jenazah paling kewajiban urang sadayana utaya sanes ngalaksanakeun talabul ilmi alhamdulillah. Mudah-mudahan carita orang dia haflah sing kalebetkeun kana syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Para hadirin sadayana sadayana sing kuring ngeraskeun kana ieu pamaosan aya patalina sama ibadah urang sadayana alam nia ieu menuju alam anu baqo. Langkung dipayun tiba deula sing kuring paling nyugun dihapunten tina perihal dosa perdosaan hakul ada dekaraos anu karaosna dihajat alis sareng ageungna tos kamaluk urang sadayana minajali tangkos kitu sini teu tangkos aya dekaraos ga pilih laku lampasin kuring tekat sim kuring anu matadagikeun dosa ka para ibu bapak sadayana dintana taya sim kuring nyuhun hapunten anu saesep-sep ka sadayana fi dunya wal akhirah. Alhamdulillah menawi tema para ibu bapak sadayana aya beberapa kali kawanan mata kejangan dosa terutama mata kejangan hal-hal langkah masih dari Allah Subhanahu wa taala langkung dipayun sing kuring namprakeun dua dampal panaman kaum maha punten manawi kama aya. Para jamaah sadayana alhamdulillah urang teu karaosnya yuswa asa cikene kamari ngalaksanakeun saum sasasi cangkemnya kos kalagung eta ngadapal sasi sawal alhamdulillah eta sasi sawal tos komper kitu nya we telepat tapi gua ada lapan eta gua ada lapannya alhamdulillah. Terima pernah kurang sareng sasi anu mulia Allah Subhanahu wa taala sasi anu penuh keberkahan Allah sasi anu penuh rahmat Allah nyata sasi Rayadun salatan sasi haji anu hijjah tanya alhamdulillah. Para jamaah sadayana dina kesempatan ieu sim kuring ngahaji ayeuna ngadurkeun lahanca urang membahas ngaguarkeun perkawis anu aya aktivitas masalah ibadah dina sasi haji kitu anu taya sanes melaksanakeun kurban. Non margina para bapak ibu sadayana aya dina katerangan
urang dina waktu harita dipasihan ku Allah Subhanahu wa taala kaluasan kajembaran rezeki gitunya. Tapi urang teu gaduh niat sama kurban, upami nedakan kurban teh mah gitunya. Aya rezeki di Allah Subhanahu wa taala langkungna dina nafkah kulawarga, urang teu aya niat kurban dina waktu harita teras maot wallahu alam sareng hadis maot na eta jalma imam Yahudi wa imam Nasrani naudzubillah summa naudzubillah. Takuhana sakitu sim kuring ye bareng ngabahas nyaeta barina kurban punya malah mandar urang anu tacan kurgaduh milik rezekina sing aya minatnya. Naon margi eta kurban bakal nyalametkeun kana kurbanan di dunia jeung di akhirat gitunya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allif ta'rif fi hadzal kitab wa nafa'ana bi 'ulumihi wa bi barakatihi amin. Ruwiya 'anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam annahu qala. Ya hadis diriwayatkan panjenengan nyaliran kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anjeunna ngadawuhkeun kieu man kana lahu sa'atan falam yudhi faliyamut isya'a yahudiyan wa isya'a nasraniyan. Ayat hadis yang tadi disebutkan tentunya. Bidau banyak Rasulullah saha jalma anu aya bukti eta jalma teh saatan diparinan ku Allah Subhanahu wa taala kajembaran masalah milik rezekina. Napa kulawarga kurang kacumpone sareng sajabina kama butuh bangkotu urang kacumpona ta masih keneh aya. Kanggo saharga Ramadan mah saumpamina gitunya. Falam yutahi tapi urang teu daek kurban wae teu aya niat-niat acan dina hate. Karang dicumah-cumahkeun akan rezeki anu Allah Subhanahu wa taala teh. Saha apa masalah umurnya? Faliyamut maot ta eta si jalma. Saur dia insya Yahudiyan wa insya Nasraniyan. Lamun teu jadi Yahudi pasti bakal jadi Nasrani mautna naudzubillah min dzalik. Daya ben tenas saproskeun jalmi anu bari melaksanakeun muka haji. Umpami saur tadi sami gitunya. Urang di papareuna milik rezeki anu ageung kesembaran ti Allah Subhanahu wa taala masalah duniawi. Tapi kurang teu aya niat dina hate pikeun angkat ibadah haji ka itu katana suci. Daya hate we daya karakternya daya ngahayang gitu. Maot bae bala sadayana tah maot eta si jalma anu jadi suul khatimah imma Yahudi wa imma Nasrani. Ieu hadisna sahih gitunya. Hanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadawukeun kitu. Maka napaur kamu urang sadayana pilih salah sabesan jamaah anu sami hari di desa ngaduhan milik rezeki anu lebih bari urang teu acan ngalaksanakeun kurban. Aya kasempatan kamu urang sadayana gitunya. Kamu urang sadayana. Eta doa dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kauntungan sabarseun kumaha para sadayana kauntungan sabarseun kieu wa an Ali radhiyallahu ta'ala anhu wa qarramallahu wajhah. Man kharaja min baitihi ila syira'il udhiyati kana lahu bi kulli khatwatin 'ashru hasanatin wa maha anhu 'ashara sayi'atin wa rafa'a lahu 'ashara darajatin wa idza taqallama bi syara'iha kana kalamu tasbihan wa idza taqaddama tamnaha kana lahu bi kulli dirhamin sab'ati hasanatin wa idza tarakaha 'ala al-ardi yuridu tabakaha istaghfar lahu kullu khalqin min mawadi'iha ila al-ardi sabi'ati. Eta apa keuntungan kamu orang sadayana anu luar biasa. Ya hadis diriwayatkeun ku Ali. Tetapi ku Ali bin Abi Thalib radhiyallahu ta'ala wa qarramallahu wajhah. Anjeunna nyaroskeun kieu, mana kharaja saha jalma anu kaluar min baitihi ti dumina keluar ka mana ila syira'il udhiyati maksad bade meser hewan kurban. Angkat ti dumina malaka dan buadan pasan keanana bade ka pasar, bade
kata tanggi namanya meser nama angkat nama kana lahu bikul khotbatin aya tapikeun eta jalma bukti pikeun eta jalma bikul khotbatin kalauan sakur lengkahna tina salengkahna eta jalma didamelkeun ku Allah Subhanahu wa taala dijadikeun asyru hasanatin 10 kasayan Pak. Omong orang ke pasar mah tebihnya kalikeun urang sabaraha lengkah tah anu pakai mah tina salengkahna ku Allah dicatetkeun 10 kasayan pikeun eta jalma anu bade non anu angkat bade meser hayawan kurban jeung wa maha anhu asyara sayiatin jeung bakal ngalekur tina sakur salengkahna ti eta jalma asyara sayiatin kana 10 kagorengan wa rafa'alahu asyara darajatin jeung bakal ngangkatkeun ka eta jalma 10 derajat wa idza takallama jeung di mana ngomong eta si jalma anu bade meser kurban teh fi syara'iha kana kalamu tasbihan nyarita adu tawar masalah harga berencen urang anu bade meser mantah sok bari pasikeun sakieu mah abi bade digaleuh ye domba teh atawa sapi teh adu tawar tadi anu sedemilikna eta hayawan kurban teh masalah dina harga kitu nya kana kalamu tasbihan dijadikeun ku Allah Subhanahu wa taala eta obrolanana teh adu tawar masalah harga kurban teh tasbihan dihukuman maos tasbih ku Allah Subhanahu wa taala. Untung teu Pak, untung kacida asal urang yakin ka usaha iman ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dihukuman macan tasbih adu tawarna oge. Teu cuma Pak diganjar katanya ku adu tawarna oge. Terus wida tapoda tamnaha jeung di mana-mana ya eta si jalma samaha kana hayawan kurban teh kana lahu bikuli dirhamin samuni ati hasanatin dijadikeun ku Allah Subhanahu wa taala pikeun eta jalma bikuli dirhamin tina sakur sadirhamna lamun diurang rupiah 1000 kitu nya tina 1000 na tina 10.000 lamun ngawe 3 juta hayu kalikeun ku urang mun harga domba aya 3 juta kalikeun bae kadun etanya didamel ku Allah Subhanahu wa taala tina 1000 didamel ku Allah Subhanahu dijatuhkeun ku Allah sabuni ati hasanatin 700 kasayan baikna kali 3 juta 3 juta dikalikeun kana 700 sabaraha amal kaetannya jawati yakin ka Allah Subhanahu wa taala kan wallahu a'lam kembali deui tauhid urang Allah Subhanahu wa taala. Terus wa idza tarahaha jeung di mana urang ngagorengkeun kana hayawan kurban teh alal abdi kana luhureuntan yuridu dabahaha maksud urang bari dipotong alias dipencit teh istaghfara lahu kullu khalqin min mawadi'iha ilal ardi sami'ati maka di mana eta hayawan kurban digorengkeun dina luhureuntan maksud urang rek dipencit istaghfara lahu makanya mun pangapura pikeun eta jalma kullu khalqin sakur makhluk min mawadi'iha anu aya dina eta anu sagal al-sami'ati anu aya dina luhureuntan anu 7 lapis teh nya 7 lapis bumi teh sadayana makhluk anu kakinya anu eta hayawan kurban kahandapna 7 lapis bumi naon wae makhlukna sadayana mangentakeun ka mangpura ka eta jalma eta keuntungan teh Pak. Terus wa idza aqraqa damaha khalaqallahu bi kulli qatratin min damiha asyarata minal malaikati yastaghfiruna lahu ila yaumil qiyamah. Di mana urang geus geresel Pak, geus mocor eta darahna domba, getihna domba dijadikeun ku Allah Subhanahu wa taala bi kulli qatratin kalawan sapu saketretanana indamiha tina getihna eta domba asyarat minal malaikati dijamukeun ku Allah dijatuhkeun ku Allah 10 pirang-pirang malaikat yastaghfiruna lahu ila yaumil qiyamah maka tidak
sepura eta malaikat pikeun eta sejalma ila yaumil qiyamah ditepikeun ka poe kiamat. Sakecretna di nomor 10 malaikat Allah sedangkeun da eta sabaraha ribu keceretanna darah domba keluar tina beungeunna nya. Nah, eta teu kali modalna urang yakin ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Allah anu langsung ningakan sagala perkara. Eta Ras wa idza wasama lahmaha kana lahu bi kulli luqmatin mislu raqabatin min walad Ismail alaihi salatu wassalam. Mesti beres mencit urang diurus terus dibagikeun eta dagingna kana lahu bi kulli luqmatin. Bukti eta daging anu dibagikeun dina hewan kurban tadi kulli luqmatin kalawan sakur sahubatna mislu raqabatin eta saperti urang merdekakeun abid min waladi Ismail alaihi salam diturunan kanjeng Nabi Ismail alaihi salatu wassalam. Sebab saya unggulkan kalau kita orang semua percaya kalau kita orang lewat keimanan orang ditampilkan eksika kumaha cenah eta ganjaran gede-gede teuing kitunya tah gitu ada kurang maka tamu muakal urang iwati keimanan orang Allah Subhanahu wa taala. Eta keuntungan urang sadayana. Terus ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu qala ya Aisyah ya Aisyatu qaddimi udhiyatiki wa asjidiha fa inna laki bi awwali qatratin taqduru min damiha alal ardi ayaghfiru laki Allahu ta'ala masalah min dunubiki. Iya Pak, pemilik SD maki nya kade lagi ya Abin Adam alaihi salam wa min Hawa alaihi salam lepat kata teh wa min Hawa alaihi salam itunya ka bakal ya bekas orang punya ki dari itu tak terus bila baca Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kasih di Aisyah qaddimi kudu bayungkeun anjeun udhiyatiki kana kurban anjeun wa ashhidiha jeung kudu nyaksian cenah anjeun eta kurban naon sababna sabab inna laki maka sanyana anjeun kasih di Aisyah bi awwali qatratin taquru min damiha kalawan kecretan anu pertama Pak min damiha tina geuninga eta domah dibenci teh al ardi dina luhureun bumi ayaghfir laki cenah mang mintakeun pangapura ka anjeun ieu dawuh kanjeng Rasulullah ka Siti Aisyah masalah dina perkara anu geus kaliwat min dunubiki dina dosa anjeun sok saksian ku anjeun cenah ieu kurban teh mah ditinggalkeun kena ibu bapak upami urang kurban sok nyasian cara motongna urang paur cenah sok paur cenah saksian ibu sunnah hukumna eta teh langkung afdol mah punyaliran pilih teu upami tiasa namanya eta upami tiasa mah punyaliran dipejitna mun upami tiasa sok miwarang anu ahlina anu tiasa anu kade kedah jeung syaratna apa ada teu asal teh maksudnya asal-asalan kade punten aya perkarasan dina kurban saena akan pamina dijajakkeun domana ka bade masjid atau anu kita dipanggil kemudi eta mahnya emang aya kalau amun kinten teu matak mandorot teu janten milaraan kata tanggi nya lamun saya tanggil anu makom potong di bumi urang tetanggi urang sekitar urang eta papilaraan ban urang anjing kurban ban tepi dipasikeun ban tepi pan nuntut ka kasihan urang kadianya terus ka kitu meureun eta pilaraan eta nu makan teh tadi akhirnya kita urang aya 2 3 na gitu nya somana di lembur 2 aya di Sawios mawe kita makan aman teu jadi recet gitunya gitu
sekaliwan. Ngadawu Siti Aisyah taqalat, ya Rasulullah, Rasulullah, alana khorisatan amlil mukminin amma. Daun Siti Aisyah kepada Rasulullah, Rasulullah, ieu teh ganjaran saperoskeun kieu teh keur abdi wungkul urang sadaya ayeuna amlil mukmin kosong atau keur sadayana mukmin, keur sadaya mukmin aman sadayana duwi ka yaumul kiamah. Beda kepada Rasulullah, balana walil mukminina amma. Balik ka urang sadaya ayeuna walil mukminina jeung pikeun sadayana mukmin aman sadayana termasuk urang sadayana ayeuna. Ganjaran seperti itu paling untuk zaman kanjeng Rasulullah. Para tidak kalian rawai jalma anu melaksanakeun seperti itu yakin ganjaranna seperti itu. Saya tak. Terus Wahdi bin Munabi annahu qala inna Dawud alaihi salatu wassalam qala ilahi ma sawabu min dhaha min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya hadis kata binti Wahdi bin Munabi ajeuna nyarios inna Dawud sanya Nabi Dawud alaihi salatu wassalam ada ukur kieu ajeuna ilahi nun Gusti pangeran abdi saur Nabi Dawud ma sawabu man doha min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nun Gusti pangeran abdi naon ganjaranna jalma anu kurban min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam di umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam termasuk urang sadayana. Madawu Allah Subhanahu wa taala qala sawabuhu an u'tiyahu bi kulli sya'ratin ala jasadihi asyara hasanatin wa anhu asyara sayyatin wa rafa'u lahu asyara darajatin wa lahu bi kulli sya'ratin usr fil jannati wa jariyatun min huril ain marghubun min dawatil adnihatin futuha mudul basari yarkabu ahlul jannah. Dawuhan ka Nabi Daud Allah Subhanahu wa taala Gusti pangeran abdi naon cenah ganjaranna jalma anu kurban ti maka kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diwarat Allah Subhanahu wa taala kaula masihan pikeun umat kanjeng Nabi Muhammad melaksanakeun kurban sakur-sakur rambutna buluna eta domba ala jasadi anu aya dina jasadna asal hasana di dalam dicatatkeun ku Allah sabtu kasaya dan bakal ngalebur ngangkatkeun ngalebur kesalangikeun asal saya adi kana 10 gagorengan dan bakal ngangkatkeun Allah kana 10 derajat dijadikeun ku Allah Subhanahu wa taala sakur-sakur buluna eta domba posron hiji gedung fil jannati di surga Allah Subhanahu wa taala eta pakontonan ke urang sadayana. Terus jadi tutumpakan ke urang sadayana karena mana urang hayang ke tergantung urang hayang kan besar karena turun pakai hewan orangnya. Tah sabar Allah amma alimta ya Daud nah ajeun teh nyaho Nabi Daud ana dhahaya hiya wa mataya wa tarfa'ul balaya sanya nyana ari kurban hiya wa mataya eta bakal ngeleungitkeun kana pirang-pirang kasaya kana kagorengan kasalahan bakal leungitkeun di lebur ku eta kurban wa tarfa'ul balaya jeung bakal ngangkatkeun kana balahi bakal ngeuleupkeun kana balahi yaumul kiamat di poe kiamat eta keuntungan repat urang muntasiratul mustaqim wa susah wa silil wa ikram wa lam kantung bersat nepi tepi dina lawan dina gerbang surga poe urang geluh hewan kurbannya dan mudah-mudahan we saha wae khususna jamaah muslimin hadirin di sana anu tos ngalaksanakeun kurban mudah-mudahan kurban urang sadayana masih kaya dina panapian Allah Subhanahu wa taala tur tiasa nyelametkeun ka di poe kiamat amin ya Allah ya rabbal alamin. Marsulaya keterangan makanya hadis Rasulullah SAW menjelaskan langsung gitu mustahil Rasulullah bohong namun Rasulullah kata lain Rasul sebab mustahil wajib kasih barang bersifat sidik gitu kisahnya kurang mah kadang-kadang kurangnya mungkin di kurang ayana kadang benar kadang salah ya kurang Rasulullah mah
wajib bersifat siddiqna mustahil bohongna. Bahkan dina heureun oge dina gugoyeun oge kanjeng Rasul mah leres. Wa yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Semata-mata wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Dina gugoyeun oge bedanya kurang gitunya. Kalau segitu mudah-mudahan rasanya telah terberitakan karena keterangan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tas tukina para ibu bapak sadayana tidak tahu tamat atas nikahan insyaallah ending kita terima pakai suara sadayana kurang teraskeunnya di masjid Kasawah itu masih deui mudah-mudahan tidak malah mandar khusus dalam pagi ka masih abdi umumna kasadayana mungkin anak mudah-mudahan aya katari anu dalam biasa kalau korban tur aya milik rizkina ketika kekurangan laksanakeun mudah-mudahan sing aya katari mana kurang sadayana. Nah, itu berbagi dasarnya tadi kita bakal nyelamatkan di dunia dan di akhirat. Sekian dulu kami atur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.